Bismillahirrahmanirrahim. Pelajaran selanjutnya pembahasan tentang yang berjudul An-Nisbatu Bainal Kulliyaini, yang artinya hubungan di antara dua lafaz kulli. Sudah diterangkan dahulu, yang dinamakan lafaz kulli adalah kata yang mempunyai makna yang tidak terbatas, yang luas. Di sini adalah menerangkan apabila dua lafaz kulli berdampingan, pasti ada hubungan. Hubungan antara dua lafaz kulli itu ada tiga macam hubungan antara dua lafaz kulli. Yang pertama, contohnya kalimat asadun wa godon farun. Asadun diartikan singa, godon farun singa. Asadun itu lafaz umum, godon farun oke lafaz umum. Tapi hubungan di antara dua IET artinya sama. Maka di dalam istilah ilmu mantik disebut anu bieu teh mutarodifaini. Seperti payung jeung pajem. Ari hujan teh ulah hilap nyanak pajem. Ari hujan ulah hilap nyanak payung. Kalimat pajem jeung payung teh eta dua katana berbeda, tapi isinya artinya semuanya sama. Ari pajang teh nyaeta pelindung hujan, ari payung teh pelindung hujan, maka ia disebut mutarodifaini, kalimat yang mutarodifat. Jadi dua kata yang berdampingan, dua kata kulli, lafaz kulli yang berdampingan, yang sifatnya di sini mutarodifaini. Di dalam pelajaran nahwu sering kita menemukan kalimat mutarodifat. Umpamanya hirun dan kitun. Hirun artinya kucing, kitun artinya kucing. Maka dua kata hirun dan kitun itu namanya mutarodifaini. Definisinya apa? Definisinya begini. Ayyakuna muttahidaini fil mafhumi wal masodaki. Ngahiji antara mafhumna jeung masodakna. Lamun mafhumna eta kene, masodakna eta kene, maka disebutna teh mutarodifaini. Itu yang pertama. Hubungan antara dua lafaz kulli yang bersifat mutarodifaini. Artinya sama. Yang kedua adalah contohnya orang yang berpikir, kalimat orang yang bisa berpikir, kan orang yang bisa berpikir itu banyak, artinya tidak terbatas kali lafaz kulli. Lafaz anu kedua bisa belajar. Orang yang bisa belajar kan tidak terbatas. Jadi kata yang pertama orang yang bisa berpikir. Kata yang kedua orang yang bisa belajar.
Yang bisa berpikir siapa? Manusia. Yang bisa belajar siapa? Manusia. Jadi di sini beda dengan yang di atas. Gitu ya. Kalau tadi umpamanya antara payung jeung pajeng baheula mah sepeda jeung kareta mesin. Kareta mesin teh sepeda teh. Ada sepeda teh kareta mesin teh. Jadi eta mah taruh lipat. Ari ieu mah anu berpikir, anu bisa belajar, anu bisa berpikir manusia, yang bisa belajar manusia. Maka hubungan dua kata yang tadi yang di sini disebut mutasawiyaini. Istilahnya mutasawiyaini. Atau satu ruka dua. Nusok kongkorongo, nusok mereti kotok. Nusok kongkorongo hayam. Nusok mereti kotok hayam. Tak eta disebutna mutasawiyaini. Definisina di dia disebutkan ayyakuna muttahidaini fil masoda dunal mafhum. Ari masodak nasarua, ari mafhumna teh sarua. Eta definisina mutasawiyain. Seperti nusok pongkorongok, nusok mereti kotok. Jadi di nama mafhumnya bersatu, tapi masodaka tidak bersatu. Anu katiluna hubungan antara dua lafaz kulli, contohna kuda jeung tatangkalan. Ieu mah disebutna mutabayinain. Lantaran antara kuda jeung tatangkalan teh beda segala rupana. Nu kitu disebut mutabayinain. Ari tadi mah anu kadua karasa aya hubungan. Tapi ari ieu mah beda pisan. Bumi jeung langit misalnya. Eta ngaranna mutabayinain. Kumaha definisina? Ayyakuna mutakhalifaini kaayaan dua lafaz kulli teh beda. Fil mafhumi dina mafhumna wal masodaki beda deui dina masodakna. Ima beda mafhum, beda masodak disebut mutabayinain. Eta anu katilu. Salajengna aya deui hubungan antara dua lafaz kulli teh anu kaopat. Anu kaopat contohna besi atau metal katanya. Metal jeung tembaga. Anu kahiji lafaz metal, benda keras katanya. Yang kedua tembaga. Dua lafaz kulli ini sifatnya adalah setiap tembaga pasti metal. Di antara metal teh aya tembaga. Anu asup metal teh bisa tembaga, bisa emas, bisa seng. Nah, antara metal jeung tembaga teh ieu disebutna teh al-umum wa khususul mutlaq istilahnya.
umum jeung khususul mutlak. Lantaran ari betah teh umum kitanya. Sedangkan tembaga sebagian tina anu umum, makanya umum wa khususul mutlak. Setiap tembaga pasti eta teh metah. Tapi tidak setiap metah teh tembaga. Itu namanya umum wa khususul mutlak. Jadi di dia kumaha divisi nanti cenah. Hadana kulliyani al-umum wa khususul mutlaq yajtami'ani bil akhassi wa huwa nuhas wa fi misaya mutaqaddam wa yanfaridul a'ammu bi ghairihi bi baqi afrodil ma'dini. Anu kalimat contohna manusia jeung bodas. Kalimat manusia jeung bodas beda yang di luhur. Anu tadi mah antara besi jeung tembaga, ari ieu mah manusia jeung bodas. Di antara manusia aya nu bodas. Nah sakabeh nu bodas manusia? Henteu. Anu tadi mah tah umum wa khususul mutlak. Setiap tembaga pasti metal. Tidak setiap metal itu tembaga. Ada lima beda. Manusia itu aya nu bodas. Nah setiap manusia anu bodas manusia itu. Maka hubungan antara bodas jeung manusia ieu disebutna al-umum wa khususul wajhi. Diulang, hubungan antara dua lafaz kulli pertama nu disebut mutaradhifaini seperti payung dan pajem. Yang kedua mutasawiyaini anu sok kongkoromu jeung anu sok mereti kotok. Orang yang berpikir dan orang yang bisa belajar. Itu namanya mutasawiyin. Yang ketiga kuda dengan tanaman. Itu namanya mutabayinaini. Yang keempat adalah metal dengan tembaga. Sedangkan yang keenam putih dan manusia. Maka yang keempat tadi dinamakan umum wa khususul mutlaq. Yang terakhir umum wa khususul wajhi.